Waalaikumsalam. Naon jeung Siti Zainab? Hapunten Ratu. Ieu teh di Mesir teh keur kalut teh aya cai. Boro-boro jang mandi, ieu teh jang leuit geus. Oh. Cek Siti Zainab kurang cai, teu nyaun nyana mah kurang cai teu nyaun. Sebabnya nama lamun deuk wudu, deuk wudu tadi jero kamar, ditepak bae cai mancer. Jadi nyana ngalah wudu mandi kayak ditepak deh. Jadi nyana mah teu nyaun di luar eueuh cai teh teu nyaun. Masya Allah eta karomah pohara amat. Kulantaran nyuhunkeun, tanyuhunkeun cek Siti Zainab hayang hujan apa hayang cai ngorolok bae. Teu bisa ngomong kan diutus. Cek-cekna kudu bebejahara ka masyarakat. Bebejakeun hayang hujan apa hayang cai ngolojor di dieu ka ditu. Apa hayang hujan? Coba bejakeun hayang ka ditu. Eta ngomong kos kitu teh nya mah geus pas dasar lantaran asal mental bae ka Allah dibere. Asal mental ka Allah dibere hayang naon bae dibere. Datang ka nya nyetop ulah lagu si ulah diberean bae datang ka kitu. Urang mah pan doa datang ka bunjal-bunjal teh dibere-bere. Allahumma ya qadhi al hajat, Allahumma ya ngadu jajatan antara ahli-ahli suhir jeung Kanjeng Nabi Musa sorangan lawan 15,000 eleh kabeh pesihir-pesihir. Ketika para pesihir eleh nyana dina renunganana, cak para pesihir lain sihir atuh anak ieu mah. Lantara-antara aya sihir mah ngadahar benda nu disihir deui. Sebab hakikatna mah kapan orae teh lain orae. Botina kayu atawa tina tali atawa tina tambang tina dadung. Jadi aslina makan dadung tali. Mana aya dadung ngadahar dadung. Mana aya tali ngadahar tali. Geus nyana bibisikan marasingikeun tentang keistimewaan tongkat Kangjeng Nabi Musa alaihi. Najug tali urang, najug kayu urang, bahkan duk buala lede anu ditara lianan diciptakeun dihayalkeun jadi orai. Wabeh dileg-legan ku orai Kangjeng Nabi Musa. Sedangkan eta orai Kangjeng Nabi Musa eta tongkat ngan segede leungeun doa. Ari eta kayu anu najung ku kontenran kamana. Bibisikan kabeh bener ieu mah lain atuh kos ieu mah lain sihir kajen kukumbah. Para pesihir nganyatakeun kabeh atuh ieu mah lain sihir. Ana lain sihir berarti mujizat. Geusana mujizat berarti ngaku para pesihir teh bahwa Kanjeng Nabi Musa teh lain jelema biasa parengana nabi nu diangkat rasul ku Gusti Allah anu dibere mujizat bentukna tongkat. Tina kekalahan para pesihir lain sakadar eleh sebab tadina aya perjanjian. Kanjeng Nabi Musa teh ngobrol heula duaan jeung Ki Samun sebagai pemimpin sihir. Hei Samun. Kuari tinggal urang nyieun pernyataan di atas segel. Andai kata anjeun sebagai para pesihir eleh. Kula anu menang. Kudu kumaha? Jeng andai kata kula eleh ka anjeun kudu kumaha? Yo, urang nyieun perjanjian. Hehehe, cek geus sampun. Eueuh dongengna sihir kami kudu eleh. Eueuh dongengna tiba heula.
diadukan yang para pesir, para pesir sing jarongkeng, sing areleh sihir kula teu pernah eleh sebab raja sihir urusan eleh jeung menang cek Kanjeng Nabi Musa engke pandeuri kuari mah nyieun pernyataan heula mun maneh eleh deuk kumaha ketaku Kanjeng Nabi Musa kisamu cek kisamu rada muring ka kaing ya beda getakarara leuwih deui we aduh aing tilok biasa muringkak bulu cak yang ada digetak ieu mah jeung nu handap-handap rada muringkak cenah lain deui cenah ieu budak ye aya takanjing Nabi Musa lamun didinya eleh deuk kumaha eleh samun cek isamun Musa andai kata kami eleh berarti didinya lain make sihir geus lain make sihir berarti kami deuk iman ka mana moal bae iman salaman Kanjeng Nabi Musa. Keulah cek kisamun, mun mana eleh Musa? Cek Kanjeng Nabi Musa moal eleh sebab kula mah ieu tongkat pangeran. Mulah kitu, cek kana tetep bae. Hayu waktu ari waktu ngadu mah aya elehna teu bisa. Kula mah diutus ku Gusti Allah. Eueuh dongengna Rasul kudu eleh. Salaman sia. Mun sia eleh iman. Mangga jadi berarti itu samun geng semuringkak muringkak bulu. Wah, asana aing eleh ya gini. Rada lain deh cek kiri waya. Begitu brak sakumaha kabari. Kenyataanana para pesihir teh eleh. Kulantaran geus jelas eleh. Anu tadi perjanjian awalna andai kata eleh deuk iman. Maka tanpa diperintah deui ku ketua sihir nu bernama Samun langsung mah wa ulqiyas saharatu sajidin brek 15.000 sujud kabeh masyaallah karim kakawasan Allah bari nya ngomong kulo amanna bi rabbil alamin cek para pesir kami iman keun kabehan bi rabbil alamin ka rabbil alamin cek piraan ana rabbul alamin kaula rabbul alamin lain eta kami mah Rabbi Musa wa Harun Pangeran Musa jeung Pangeran Harun eta sujud kabeh bulek Masya Allah karim masyarakat Nusa Kitulubana ratusan ribu bahkan jutaan nyaksikeun para pesir sarah rujud eta kabehan berpikir geus puguh nu paeh mah 25.000 seketika eta lantaran diagag-agag kore Kanjeng Nabi Musa. Nah, ieu mah masyarakat nempokeun para pesir sujud bari ngomongkeun amanna birabbil alamin rabbi Musa wa Harun Kanjeng Nabi Musa na bari nyekelan tongkat di tengah-tengah hareupeun istana deuk nantung ajeg Kanjeng Nabi Musa seketika eta khomsi mi'ati 500 khomsi mi'ati al 500.000 berak tadi sujud aja masyarakat milu iman Masya Allah masyarakat teh ditempokeun ku Raja Firaun. Cak Raja Firaun euy masyarakat. Sia tu bulan mari sujud. Goblok. Aing ka pangeran yeu. Sia sujud ka saha? Sarua ngomongna. 500.000 manusia ngomong amanna bi rabbil alamin. Rabbi Musa wa Harun kami ngimankeun ka Rabbil Alamin Pangeran Musa jeung Harun Masya Allah
diharap para pesir 15 ribu, satu kangenana 500 ribu, masyarakat berkbae sujud desa. Tinggal Firaun bae, aing teh pangeran kok jadi kieu cakna ieu aing pangeran aing tapi teu disujudan. Wah, ieu pesihir teu beres. Nang aing manggil, nang aing ngabiayaan, digaji ku aing, dijanjian ku aing bakal dijadikeun mokrobin. Tapi ternyata ieu para pesihir teh teu beres kabeh. Wah, cak Raja Firaun ulah sambatkan yaya. Wah, asana ieu mah meureunan urang rangkas Bitung ngomong kieu bae. Emang kaya ulah sambatkan yaya segala. Cik Firaun, gol Firaun, amantum bi. Hei! Aisyah kunaon arariman ka Musa. Qabla an adzana lakum. Meme kaula nyinyian ka marane kabeh. Wah! Kayang aing atuh si Abah musyawarah heula jeung aing. Engke kumaha yeuh? Iman atawa ulah kulaon tanpa musyawarah deui. Qabla an adzana lakum. Kulaon bek bae maneh sujud ka Musa. Inna hadza lamakum makar tumuhu fil Madinah. Senyanya na ieu pagawean nu maneh digawean. Ternyata horenganan tipu daya, tipu muslihat nu maneh digawean di jero negara Mesir. Aing nyaho ka jeung kumaha ge sia para pesihir. Sia ngobrol jeung Musa duduaan. Berarti sia teh beureun aya perjanjian bahwa sia teh deuk nipu aing. Kajen ku kumaha ge kanyahoan sia ku aing ditukri jumin ahla deuk kaluarkeun ahli-ahli Madinah. Ya le, ye ahli Bani Israil deuk dikaluarkeun geus persekongkolan jeung sia. Sebab tadina kan ngobrol duaan perjanjian tadi. Perjanjian nu tadi teh lamun maneh areleh deuk kumaha dianggap ku Firaun ngobrol eta teh ngobrol urang tipu bae Firaun. Elehkeun bae maneh, elehkeun bae para pesihir kajen ku kumaha ge padahal na asli eleh teh asli. Jadi Raja Firaun teh berasumsi bahwa ieu pesihir teh geus aya persekongkolan jeung Musa. Memadak dianggap inna hadza lamakrum makar tumu. Ieu kalakuan ahli-ahli sihir sebagai makar tipu daya muslihat anu kunyada dilaksanakeun di jero negara Madinah litukhriju minha ahla untuk mengeluarkan urang Bani Israil ke Israel. Yeay, cak Firaun fasaufa ta'lamu. Sia bakal jaho gerak waing sia disiksa sia ku. Awas. Fasaufa ta'lamu. Naon bakal terjadi ka sia? Tuh, dole masyarakat 500 ribu milu sujud latah deh goblok jasa. Fasaufa ta'lamun cek Raja Firaun sia bakal nyaho ancaman ti aing. Kumaha ngancamna? Hei, degekeun ku sia pada pesihir. Laukotianna aidiakum warjulakum min khilaf. Summa lausulbanakum ajma'in. Sia bakal dipotong-potong leungeun sia ku aing. Bakal dicacag suku sia. Min khilaf silang ke bakalna. Disalib sia ku aing. Awas sia. Masya Allah, harita keneh Raja Firaun ngerahkan para penggawa penggawanya 15 ribu pada pesihir. Ewa Kanjeng Nabi Musa na ajeba didinya. Ewa salib potong min khilafin leungeun ka tuhu potong dipotongna dicacag heula di dieu keneh cek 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 lain dipotong langsung lain cacag cek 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 geus beres datang ka dieu suku kenca cek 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 geus eueuh leungeun ka tuhuan eueuh suku kencaan tos cacagan cacag
lain dikeret langsung jers gitu mah deres. Tapi dicacak ya mah blak disaksian ku kabeh jelema sing jerit kabeh. Jelema cari kabeh. Pangeran ceperangan. Biada dia pesihir teh. Ngehinakeun kaing, nipu kaing. Labaku mekar tubuh di Madinah. Emang aing teh nyaho. Laukati anna aidiakum marjulakum min khilaf. Cacak. Cacak. 15.000 dicacak. Pek. Cacakan suku natak. Tinggal leungeun kenca. Jeung suku katuhu. Nu tatadina leungeun kenca. Suku katuhu. Tinggal kitu bae tamata. Taekeun. Salid. La usul libadaku. Salid. Taekeun ka luhur. Cacak deui. Geus datang ka luhur dicacak deui. Ngan memeh dicacak teh eta para pesihir teh ngararomong kalu inna ila rabbina munqalibun. Cek para pesihir teh sanyana kami kabehan teh eta bakal babalik ka pangeran urang babehan. Sabada maot urang biayi wajin kana deku maha bae kaayaan urang deuk dicacak deuk dikukumahakeun ge tetep urang balikna ka Allah. Gede jasa eta iman harita keneh padahal harita neuleuh mujizat harita iman harita disiapkeun untuk penyiksaan mungkin terus satu hari keduana dan lain sebagainya tetep teroba. Endahan ngomong inna ila rabbina munqalib. Pagbadean iman. Masya Allah eta iman. Urang mati leletik iman. Leleu abah urang, leleu emak urang. Iman dileletik. Kuari teh barang leleu. Kuari aya nongongkong nongkong. Iman mah iman lah. Teu kuat urang leuleuh nu ngongkong. Urang iman teh leletik barang leuleuh tumpukan duit. Teu kuat. Urang mah iman mah iman bae ku ari barang leuleuh mungkarat. Teu kuat. Masyaallah. Loba jasa ku ari anu anak kiai, anak ustad. Asup ka agama lain. Na'udzubillah min dzalik wa min dzalik. Ieu mah pohara jasa ieu mah ya sakitu deuk disiksa. Kuraja Firaun teh awas ya diancam heula pasaupat alammu. Balik sia ka agama sia. Balik sia mangaranan ka aing cak Firaun. Lamun sia teu balik, law qatta'na aydiakum warjulakum min khilaf, tsumma law saliballakum ajma'in. Ih, disingsingan kitu teh lain babalik ka agamana. Endahan ngucap qalu inna ila rabbina munqalibun. Mama suci Allah, maha kawasa Allah, aya deuk dibere kuat bakuat bae. Mantek ulah kaget, aya ku Allah deuk dibere kuat. Ulah kaget ketika teu dibere kuat ku Gusti Allah. Teu mah urusanna urusan Gusti Allah. Deuk dibere kuat mah Bung Karno kurang kumaha. Dicaci dimaki Bung Karno dipiceun disiksa. Ih, dibere kuat. Bebaturanana terus bae Bung Karno bajeng para kiai unggal kabupaten. Patilasan-patilasan Bung Karno hampir unggal kabupaten. Urang nyamun nyaritakeun Bung Karno di Bogor, Bung Karno di Tangerang, Bung Karno di Rangkas, Bung Karno di Labuan. Lain lalagaan unggal kabupaten aya tapak tilas. Di Karawang, di Bekasi. Mantak kuari urang Karawang mah geus tiyaho ka hideup bau. Neuk kukumaha ge nya PDI be PDI. Neuk kukumaha ge PDI be. Sebab boga riwayat Bung Karno atuh. Di Karawang. Ih, geus kos kitu bae tamana. Tidak mau tahu pokona mah nya neuk PDI bae. Satungtung pokona mah eta mah hulu kebo aya nya mah neuk hulu kebo bae. Karawang, boga boga riwayat. Bung Karno saya tadi dibere kuat pak ku Gusti Allah. Masya Allah. Seorang pemuda anu gagah
jantan luar biasa pinter kabina-bina. Kuari kakara kajara rohoan kehebatan Bung Karno teh. Eueuh nu ngalayanan datang ka kuari saha nu nandingan Bung Karno di PKI ke dan lain sebagainya biasa bae. Telunturku di PKI ke. Telunturku di manon gara-garana di pecinta wanita. Teluntur wallahu alam bener wallahu alam teh nama. Teluntur tetap Bung Karno tetap Bung Karno. Menemukan makam Imam Bukhari Bung Karno. Anu nyaritakeun tentang masjid di Beijing Bung Karno. Anu masjid di Turki Bung Karno. Aya lima negara aya masjid-masjid Bung Karno. Da kumaha coba eta? Lain lalagan di Uzbekistan aya masjid Bung Karno. Istimewa Bung Karno. Bari diurang bah, digoreng-goreng, di anu. Nu ngagorengkeun lawan, urang ngobrol coba jeung babaturan Bung Karno anu ngagorengkeun. Urang ngobrol coba di dieu ngapan Ki Ahmad. Ki Ahmad depan babaturan Bung Karno. Lamun nyana ngaji ka dua pe minggu, tas pe minggu teh ngobrol tadi dieu teh. Kula sok kadengekeun bae nyaritakeun tentang perjuangan-perjuangan. Masyaallah pohara. Sebab nu nyaritakeunana nyaritakeun nyana jeung Bung Karno, jadi urang terkesimak nyaritakeun jeung Belanda, nyaritakeun ieu dan lain sebagainya. Urang terkesimak kadengkeun nyana, eueuh goreng, nah Bung Karno nu ngagoreng-goreng teh musuh, mantak ulah kaget. Ulah kaget lamun urang digoreng-goreng, biasa bae. Satungtung hirup bae urang ngareseupkeun loba nu tereseupkeun loba, ulah goyang. Ulah robah. Ku jelema nu resepeun jeung nu tereseupkeun, tetep urang ka Allah. Subhanahu wa ta'ala. Nah iya keistimewaan para pesihir iman na hidayah na diberi kugus Allah mantap jasa. Sekitu dek disiksa disingsionan malah buan. Wa ma tangkimu minla illa an amanna. Wa ma tangkimu hente inkar anjen tinyalahkan anjen tebalas dendam anjen Fir'aun. Kami kabehan ilahan amanah kecuali karena kami iman bi ayatillah bi ayati rabbina lama jasna ke ayat-ayat pangeran kami ketika ayat-ayat tersebut datang ketika ayat datang ke kami kami iman jalamun te iman ke ayat mah anjeh mual nyalahkun anjeh mual males dendam ayana nyalahkun ayana males dendam lantaran kami iman mantak ngadoa Rabbana afrigh alaina sabra wa tawaffana muslimin. Eta para pesihir ngadoa ka Gusti Allah Rabbana ha pangaran abdi sadaya afrigh muga ngucurkeun Gusti ngalimpahkeun Gusti alaina ka abdi sadaya sabra ingkang sabar. Inna talima tawadahu biha dina nalika digawang perjanjian Fir'aun. Ya nek Fir'aun ngajanjikan bakal nyiksa bakal ngabunuh. Kami mangan sakadar minta kesabaran hungkul tigus tuli ala narjaku paron abe abdi wa balik deka kafir wa tawafana muslimin. Gusti mawatkan abdiku Gusti, wafatkan abdiku Gusti dalam keadaan pasrah sumerah ka Gusti. Masya Allah pohara jas. Mulai atraksi Fir'aun nyiksa terhadap pesihir-pesihir kau negara Mesir. Sebab warimu iman ka Allah, lu percaya ka Kanjeng Nabi Musa alaihissalam geus ratusan ribu. Lain sekadar di Mesir, di luar-luar Mesir, geus puguh di Yordan, geus puguh di Kuwait, Saudi Arabia, terus Israel, numantak Musa terkenal Nabi Bani Israel. Sebab nyana deuk nyalametkeun umat Bani Israel anu dihina, anu di itu dihinakeun di Mesir, deuk diselametkeun, deuk dibawa ka Israel ku Kanjeng Nabi Musa alaihi. Warima penyiksaan Fir'aun kepada pesihir dilaksanakan. Inggal para kaum-kaum
وَقَالَ الْمَلَأُ مِنْ فِرْعَوْنَ وَاللَّهُ أَعْلَمُ بِالصَّوَابِ. بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ وَمِمَّنْ عَلِمْنَاهُ lan iku tetep setengah saking wong kang ruhi sun sadaya hulna min ahlil bayti saking ahli bayt alladzina ukhraju tanawaka kandan usir alladzina kabir min diari saking pirang-pirang negarani alladzina ila nusrah maring negara Mesir as-sayyidah Sakinah utawi sayyidah Sakinah ukhtul imamil Husain nyatane dulur wadon Imam Husain almadpuna indah aratil mukhallilatiyah kanden kubur ing dalem sending haratil mukhallilatiyah bil qurbi minal marag kalawan parek saking tempat marag wa Sayyid Muhammad al-Anwar lan Sayyid Muhammad al-Anwar akhu Zainul Abidin yatane dulur lanang Zainul Abidin bil qurbi minha kalawan barat minha saking marag min mayali jami amna turun saking barangkang yang dinyama ing jami ba'ibna turun Sayyidah Zainab len Sayyidah Zainab innatul imam tegesa anak wadon Imam Ali dijawari kolatir siba kalawan pirang-pirang kang nananga ing pirang-pirang bangunan siba wara itu Sayyidi Ali Al-Ghawas lan ngalih sun insaid al-ghaz ali al-ghaz itu yakhlu itu ala macet ya sayyid ali al-ghaz nalahu in tarumbai sayyid ali al-ghaz min al-qantarati saking qantarah qantarati bangunan kuburan wa yamshi hafiyan lan lumaku ya sayyid ali al-ghaz alekang nyeker hatta jawiza kubra malah-malah ngaliwat ya Sidi Ali Al-Khas ing kuburan nenek Sayyidah Zainab wakadhalika lanalika yang mengkono-mengkono wakadhalika miman alimnahu imah dek nyaritakan tentang para zuriat kanjeng Nabi anu harita dianiaya lamun urang kuari di jero bulan Muharram ke tanggal 10 Muharram Asyura disebutna orang puasa sunah mebehna tasua jadi dua poe namun orang nanggalkan rebo kemis Jumat jadi puasa poe kemis poe Jumat lamun orang nyaritakeun tanggal 10 berarti orang ingat mengenang kejadian Karbala. Bakalna puluhan juta manusia numplek di Karbala di berbagai negara. Bakal daratan ke Karbala, Iran. Wow, lamun orang geus pernah ke Karbala, kacipta masjidna. Kacipta agreng nama Qom Sayyidina Husain. Anu kamari kurang geus didongengkeun tentang peperangan Karbala. Iyalah. Urang mun nyaritakeun tentang peperangan tersebut pang sahabat. Ngamantak loba anu carang ngadongengkeun tentang peperangan Karbala. Sebab urang bakal ngawilah-wilah sahabat. Sedengken cakang yang Nabi ashabi kan nujum bi aihim yakko tadaitum ihtadaitum sahabat kula wabe ia adalah kos bintang di langit kemana bae mana menta pituduh pasti menang pituduh namantak ulah ayah berat kadeh kaditu mantak tilap didongengkan ayah lain dina kitab nama sebab besi orang ke memilih akhirnya jadi Syiah. Syiah mah anti Abu Bakar, anti Umar, anti Utsman. Hiji be sahabatnya Ali. Wa Aliun waliullah. Sakitu be. Hiji be nya nama. Nah,
sekedar informasi supaya nyaranaho doang. Abe urang hati-hati di Indonesia kuari geus mulai kaasupan ku Syiah. Wahabi. Wahabi nu ngamodalan Saudi Arabia. Syiah nu ngamodalan Iran. Kompetisi di urang. Mantak kuari teh lain lalagaan jebolan Iran teh kuari keur diperdayakeun. Supaya Syiah di Indonesia ieu terlihat. Engke bakal aya kegiatan-kegiatan anu mimiti nama berat ka urang ngan diakur-akurkeun kegiatan teh jeung kegiatan Syiah. Ke kebal-kebal tinggal di Syiah. Aya persamaan antara Ahli Sunnah jeung Syiah. Dina zarah, dina salat ngazuhuran, Jumahna. Loba persamaan. Engke ngadu jeung Wahabi. Duh, ge bakalna beuki rame ka hareupna. Geus dirancang di Indonesia ya televisi Syiah. Bakalna mungkin tahun 2016 muncul televisi Syiah. Bakal dirancang televisi Wahabi. Leuwih awal Wahabi nu bakal muncul televisi ku kula moal ka dicaritakeun ngaran-ngaranna beusi dirobah. Kunyana beusi dirobah. Urang geus nyaho. Ngaran televisi Syiah geus nyaho, televisi Wahabi geus nyaho insyaallah nyaho. Kan lamun kuari dirame-ramekeun ge kunyana dirobah. Wah, kanyahoan dirobah ulah kajeun kena muncul. Engke dibarere duit bangsa kiai nu sok hareang duit mah kebeneran. Cuma jujur akil ka dieu bae heran. Atuh biasa bae sih urang cileuk. Aja aing kasinggung pan. Iye bakal nangka duit lain lalagaan loba jasa bakal. Iye keur carita kunaon si kuari dimunculkeunana lain lalagaan internasional teh kieu bae ka unggal negara terutama Indonesia dengan tidak adanya seorang tokoh sangat berharisma Gus Dur dianggap sudah ada, tidak ada tokoh. Ima keur caritanya ana, ima keur caritanya ana. Lain eueuh robak kene di NU Hambalaya, di Muhammadiyah Hambalaya. Urang lamun nyaritakeun tokoh atau aya Gusmus, aya kene Ki Maimun Zubair, aya kene Kiai Hasyim Muzadi, aya kene Agil. Tapi lamun urang nyaritakeun kemunculan Syiah, berarti sudah tidak dianggap. Ima keur carita teh nganggap. Adapun ke urang nyeun gerakan atuh lain deui. Nyana mual berani ngamunculkeun mun masih kana Gus Dur. Emang Gus Dur kumaha kitu? Gus Dur sagilek doang. Nyana mah sagilek sakicep eueuh. Sagilek sakicep eueuh. Ku jagona Gus Dur, main di luhur ngomong sanggeunahna nyana nu berani eueuh. Eueuh nyana kuari muncul. Geulah sekedar bahwa di urang geus kasusupan terus aya di tubuh pemerintah. Aya di tubuh pemerintah. Jadi kuaring geus lemah pemerintah teh. Anu biasa nama urang teh hasil bahsul masail NU langsung tek lapor ka pemerintah, diteuri ku pemerintah. Jadi ngeunaheun urang clipping-clippingna jeung pemerintah akut. Kuari teu bisa. Tetep bae aya di jero namain. Nah, nu mantak henteu sepenuhna bahsul masail diterima. Sebab non masih keneh diolah malah asup ke tubuh pemerintah dengan haram ngarokok, dengan tolak tiga jadi satu, dengan anak angkat dan lain-lain sebagainya. Nubahulah Gus Dur nyarita 10 poin nanti akan terasa oleh masyarakat. 5 tahun sebelum wafat Gus Dur ngomong 10 poin nanti akan terjadi di tubuh pemerintah. Ditanya kenapa Gus? Karena pemerintah sudah kemasukan Syiah dan Wahabi. Beres sakitu, ulah mah inget keneh bae. Kita na aing mah teu inget, sia mah tilep inget-inget nu kitu sih. Sia mah inul we nu ingetna. Sakara ritu mah lulu. Tah, eta. Batak bener ku hari. Asup ka jero. Geus teu kudu dicaritakeun partena. Na ieu engke bakal bermunculan. Urang geus ngadenge lamun Madura ribut jeung Syiah.
Urang geus ngadenge lamun Surabaya ribut jeung Syiah. Di Surabaya geus aya majlis taklim Syiah gede jasa. Kuari direncanakeun mantak kurang ngomong ye. Kuari direncanakeun di Banten. Di Banten mantak kurang ngomong ye, di Banten harus ada majlis taklim Syiah. Eta sabodo teh mendek aya deuk kau kalau kan ngomong doang. Sabodo eta aya deuk karena subsidi atuh lolos. Kiai-kiai na kuari mulai diri tu di dari keta. Set di dari duit. Cek bodoh li kebeneran ye. Ulah kaget. Kos-kos gitu berarti kan rasa orang mau nyaritakan ke pemerintah menghela kabe. Wah, nyanyahuanan bae teh uji. Orang mau nyaritakan MUI misalnya jeung Depag di daerah, tentunya nek ngomong nyanyahuanan teh uji. Aing mah kajen di nyanyahuanan gerasakeun Gus Jakar. Emang cenah ke uji nyawati mana ngobrol tuh sia jeung aing. Ulah bakal nyala. Sia nyalakeun hepak nanya goblok bae. Kerasa ke Gus Sia. Iku ngambang na ahli sunnah wal jamaah eta teh geus mulai disusupi. Jeh. Terus di pemerintahan lemah. Kuari pemerintahan urang lemah, organisasi NU na lemah. Lemah teh tergeri aya lemah. Termasuk Muhammadiyah ge henteu sekuat baheula. Arasuplah ismi-ismi nu tadi. Nah hiji. Paling bisa ngomong NU kuari nyaritakeun janggot. Ngan sakadar kos kitu doang. Lainan upedana kos kitu baja. Hati-hati dengan berjenggot, nyindiran ka jenggot, nyindiran tentang calana panjang, nyindiran tentang jubah. Lain kitu atuh carana. Lain kitu, kama disurahkeun ku Kangjeng Nabi. Urusanana engke bakal jadi panjang sebab nu lain didijage miara jenggot sunah. Kuari lamun NU ngahajar tentang jenggot atuh salah gede. Tunggis teh salah bae mah aya lain Gus Dur mah hese bae. Endahan mamawa Gus Dur juga tidak berjenggot atuh nya mah eueuh jenggotan bae. Lamun aya mah nya geus dipiara. Ih, eta geus salah. Jadi kuda-kudana geus loba salah bae salah lain kitu. Bal eueuh maksudna jeung moal sieunna tuh kos kitu mah. Tuh nya nyaritakeun tentang jenggot, tentang calana, tentang dan lain. Ah, dianggap upaedah tah kos kitu mah. Berarti kan nyana geus menyatakan ikrar aya berarti Syiah teh. Aya berarti Wahabi teh. Sebab naon NU teh ya geus nyaritakeun tentang NU mah tidak berjenggot, berjenggot mah anulah. Berarti geus aya kan di urang. Kaharti kan? Kerti geus aya berarti sebab NU teh geus mengusik kuari. Nah, geus aya di urang. Tinggal ngajegurna doang. Engke bakal aya gerakan-gerakan. Makanya gerakan ieu melalui pemerintah. Melalui pemerintah bakal gerakan Syiah. Cak pamarentah pan aing teh nyaho. Atuh siapa mah nyaho? Sebab siapa mah dikendalikeun tah. Ieu na ye datang. Oe. Cau. Nu main jeung nu nonton pinteran nu nonton. Tuh siapa mah hoho bener. Giliran kos kitu hoho bener. En wehen urang geus hen. Memet trit geus nyaho. Opret. Trit. Ya. Geus nyaho kabeh ge. Nah kitu kene pemerintah pan keur main. Kula mah kan penonton. Kula nyaho. Ieu pemerintah offset ge. Iya masa kadar abeh nyaho bae, abeh engkek begitu kejadian, ulah kaget, oh jahe, nu pernah diceritakeun. Kitu geh, lamun ieu Iran kadele engkek kekuatanana bisa terjadi leuwih cepat. Lamun nyana, teu terlalu kuat, mundur seutik. Kuari mah nu kudu dibahas teh lain eta. Kunaon si pemerintah kuari bisa bergaining jeung Syiah tanpa meninggalkan ahli sunnah. Berarti diais. Nah, ieu jadi masalah. Kunaon pemerintah ngais
Nah, di dieu lah aya unsur politis. Sebab urang teh kan deukeut luar ti Amerika, otomatis urang teh kudu nyekel salah satu negara. Urang ku ari deukeut RRC, RRC kan Rusia. Wah, mulai tah kekeke ku jadi kos kieu urusan ieu. Mulai panjang. Lamun ieu Amerika kurang deuk ditinggalkeun, mulai eukeur ku ari di Indonesia meninggalkan Amerika. Berarti kan urang teh aku mengiblat ka RRC nu mantak ti Hong Kong geus datang ge ka urang ku ari. Cuh, karyawan-karyawan Cina urang teh geus mulai beralih ngiblat RRC berarti kan Rusia. Rusia berarti Iran. Ngana ku ari teh dicokot. Aya kegiatan-kegiatanna enggak apa-apa. Ku ari kunaon atuh NU cicing mae nyahun makan di jero NU ge ya aya si Ahang. Kok bisa jadi kitu, Ki? Emang de kitu bae. Kon teh dimurnikeun sih, moal dimurnikeun nu matak bersikeras ge supaya si eta menang deui. Di jerona aya unsur. Mulai kacau pemikiran urang. Kok jadi kos kieu di akhir zaman mangke teu menentu. Mendek kiai anu mimilu ka ditu, hayo datang ka mana nyana berjuang. Berjuang salah teu berjuang salah bakal. Ai kiai teh dagang ulah sok nanyakeun ai. Udah sok nanya ke naing gula. Nanti cina gula mah dek milu bayi cina kaki emal kuat sih aja naing mah. Emang gue nang gitu, dahar gembul. Haju kudungi nah bayi kuat sih amual. Mal kuat melina maksudnya. Mal kuat sih ya, iwa dek aing bayi. Iwa sekedar informasi, ulah kaget. Kayak lamun muncul Humaini, Humaini. Ulah kaget lamun muncul Wahabi-Wahabi. Organisasi kuari geus loba jasa di Indonesia, geus Khuruj, geus HTI, geus Ikhwanul Muslimin dan lain sebagainya. Geus puguh NU, geus puguh Persib. Lah Muhammadiyah dan lain sebagainya. Ieu geus loba jasa di urang. Berarti kan baroga kepentingan. Masti baik engke nyusup ka partai. Mante kepentingan basa di partai. Sedangkan partai kahareup sekaligus sapaket jeung pemilihan presiden. Geus disiapkeun ku ari satu partai calon presidenna Kristen, satu partai calon presidenna Islam, satu partai calon presiden nasionalis, satu partai calon presidenna liberal dan lain sebagainya. Ku ari geus disiap-siapkeun di luhur teh geus kararieu bae. Tiap partai ieu partai ieu sapaket engke bakal. Ya, cenah aing mah nungguan kiai bae rek milih mana cenah kiai. Aing nyieun partai di sarua. Nyieun partai naon ge? Nyieun partai Islam. Partai Islam naon partai Nasrolohi aing. Tah ieu keur carita 10 Muharram Asyura Karbala. Engke bakal dirayakeun hayang dirayakeun di seluruh negara. Walaupun ke motifna berbeda. Artinya ini penting aya perayaan 10 Muharram, aya perayaan rame walaupun motifna berbeda. Engke disorot di dunia bahwa 10 Muharram aya kegiatan di berbagai negara, aslina bahkan Karbala. Kitulah politis. Ilu-ilu rame. Walaupun orang memungkin santunan yatim piatu, walaupun orang memungkin ayah hari naon deui, walaupun orang mangke ayah hari naon deui, tetapi engke disorot, disatukan pada hari 10 Muharram adalah Karbala. Ya Iran, hebatnya se-Iran. Iman sakadari informasi baik. Nukuari keur diarahan Banten. Banten keur diarahan. Geus mulai. Lain lalajaan geus mulai. Geus eukeur kuari. Tah, Gispugu Wahabi, Gispugu Sia, NU Kuarisaki Ayana, terus mendak ceku lagi, orang masalametkeun orang baik, ngaji ibadah sing hade, lantaran kaharepna wallahu alam, ya wallahu alam bakal kumahai, engke perang partai kan bakal nangke, lamun satu partai calon presiden dan satu paling manehanana. Ke koalisi tilu partai yuk urang jadikeun calon presidenna ieu. Wah, pak kuat-kuat engke bakal. Mulai kalut
Nah, urang ulah ka babawa biasa bae urang. Mentak di Indonesia mah ademna kiai tita ngomong ngaleuleuskeun umat. Anu teu milu di partai jeung di organisasi kuari dibere tugas supaya menentramkan, ngaleuleuskeun sing harade ka hareupna, mun deuk main sing bisa maenna. Namun moal atuh sing hati-hati. Hatina lamun urang deuk main sing bisa maenna. Maksud main sing bisa tanyakeun ka Ki Pudoli maksudna naon. Makna sing bisa teh naon gitu. Teh ieu Indonesia mulai kuari kerame. Tah ieu mah setelah terjadi perang Karbala di Lusiran Iran wa mimman alimnahum min ahlil bait idza sawarehna jelema nu kuring nyaho di ahli bait alladzina ukhraju min diarihim ila Misr anu diusir di nagarana masing-masing ke Mesir hiji Sayyidah Sakinah kamari kula ke Mesir ziarah ieu teh ukhtul Imam Al-Husain anu dikubur inda haratil mukhallilat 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 iya bilqurbi minal maragah dua Sayyid Muhammad Al-Anwar aku Zainul Abidin bilqurbi minna dibunuh diusir mimayali jamia betulun ilu Sayyidah Zainab Ibnatul Imam iya ngabogaan manakib masing-masing Sayyidah Sakinah Sayyidah Zainab lain lalagaan di Mesir Ibnatul Imam Ali bijawari konatir siba nah kaistimewaan Siti Zainab waktu di Mesir di ayah cai di Mesir di ayah cai hes aja nginum-nginum acan kiai bobe geus istis kodoi tapi tidak hujan komo ki Golkar mah asal istis kok tambah panas ulah wadi-wadi ge istis kok isin iban urang ngandelkeun doa istis kok mah nu dimaksudkeun hujan. Ieu urang andelan urang nu dipake ngadoa ka Allah naon? Naon nu dipake andelan apa baca selawat urang nu ikhlas, apa zikir urang nu ikhlas, apa kata qurub urang tadarru urang muraqabah urang nu ikhlas, apakah sedekah urang nu ikhlas? Kudu aya andelankeun jang Allah, jang ka Allah Gusti, abdi teh zikir, teh hayangna naon Gusti? Coba atuh Gusti, abdi teh maca selawat, abdi teh sedekah. Ieu andelan urang teu pake ngadoa ka Allah naon? Gusti abdi teh pandakwah di luhur panggung. Harita teh ya, abdi teh nyukseskeun bupati eta bae, Gusti. Abdi teh harita teh pan bo nyukseskeun. Cak Allah teh heuh kuaing kadenge dipanaskeun sia kuaing. Andalan urang ka Allah naon? Hudang tipetingna. Kudu aya andalan teu bisa langtung istisqo bae teu bisa. Para sahabat teh pan lamun neuk istisqo teh pan sing hareos, sahabat. Dongeng heula tuh dina Sarah Bukhari. Urang deuk istisqo andalan maneh naon? Andalan maneh naon? Andalan maneh nu kudu bakal ku Allah didengi. Andalan nu shalawat, andalan nu zikir, andalan nu sedekah, andalan nu hudang penting tahajud. Andalan urang naon coba? Andalan urang naon? Zikir urang mah eueuh caut teu zikir. Shalawat kitu ge deh lain bulu dan tilok marhaba. Ayo coba tahajud dari lain kitu mah urang keur mungsut karek tahajud. Tilok urang andalan urang mana? Tuh, ieu harita di Mesir. Hese cai. Nginum ge hese. Kiai pabeh geus istis ka eueun hujan. Eueuh anu dihujanan ku Gusti Allah tadi bere. Akhirna seorang kiai anu tilok kaluar ngutus coba bae ka Ibu Zainab Ibnatul Imam Ali. Nyuhunkeun coba ka. Kabeneran nya keur zikir bae di jero kamar. Ki bae sih di Zainab di kamar. Illallah. Illallah pas datang. Assalamualaikum salam. Naon jeung Siti Zainab? Hapunten Ratu. Ieu teh di Mesir teh keur kalut teh aya cai. Boro-boro jang mandi, ieu teh jang ngaleut geus. Oh. Cek Siti Zainab kurang cai, teu nyaun nya nama kurang cai teu nyaun. Sebab nya nama lamun deuk wudu, bae deuk wudu tadi jero kamar, ditepak bae cai mancar.
Jadi jana ngalah wudu mandi kayak di tempat dia. Jadi jana mah tenyahuan di luar eueuh cai teh tenyahu. Masya Allah eta karomah pohara amat. Kulantaran nyuhunkeun, tanyuhunkeun cak Siti Zainab hayang hujan apa hayang cai ngorolok bae. Teu bisa ngomong tanu diutus. Cek-cekna kudu bebejahara ka masyarakat. Ngebejakeun hayang hujan apa hayang cai ngolojor di dieu ka ditu. Apa hayang hujan? Coba bejakeun hayang ka ditu. Eta ngomong kos kitu teh nya mah geus pas dasar lantaran asal mental bae ka Allah dibere. Asal mental ka Allah dibere hayang naon bae dibere. Datang ka nya nyetop ulah lah Gusti ulah diberean bae datang ka kitu. Urang mah pernah doa datang ka bunjal-bunjal teh dibere-bere. Sabalikna. Eta aya lantaran utus geus musyawarah minta hujan bae. Minta hujan langsung. Sakieu ngadoa. Ya Allah ya Rabb, aya doana. Allahumma isgi aya doana panjang tadi na manakibna teh. Henteu panjang pendek jasa. Dibaca deuk 3 kali maca eta Siti Zainab kakarak sakali doang, sakali can anggeus geus poék. Geus poék. Boh pohara. Barang tamat ka doa tek deuk 3 kali, sakali doang bureug hujan. Wah, di Mesir hujan luar biasa. Geus Siti Zainab na di imah bae kieu. Hujan dua poe penting teureun. Kita laporan deui ka Siti Zainab. Doa deui eureun kitu. Anu tadi diutus teh mung buka insiun cek cara teh si carekan si abae. Pasti ini si abae, si abae. Ini masyarakat daratan, ka Siti Zainab besi hujan terus-terusan, terus banjir jasa. Gitu bebeja bahwa hujan timimpi tinggal doa teureun. Nyana teu nyaho. Memang teureun-eureun geus kitu. Teu nyaho nyana di kamar bae zikir bae la ilaha illallah la ilaha illallah masyaallah. Ahli Allah mah tilok nyahona naon. Hujan teu nyaho, panas teu nyaho. Beuh, lain cara kipudoli segala situasi kondisi tarasi. Wah. Balaya. Aduh, kok wajib pendi masa segala posisi. Wah. Nah, kelok ya udah nah. Oh, panas teh jaho, tiis teh jaho, hujan teh jaho, jadi mah Allah be hiji. Kagarak dijabah. Kaluar Siti Zainab, wah, jaho cek Siti Zainab. Waktu babanjiran cenah ya mah. Langsung ngangkat lengan dia. Ya Allah, ya Rabbi, kafi ya Allah, kafi ya Allah, kafi. Ikfina ya Allah. Sakitu doang. Coba baca tak kurang ikfina, ikfina, ikfina. Ini cukup tak kurang mah cukup. Rat. Baik. Erin hujan. Masuk deh ke kamar kunci lawak. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Yita. Diusirnya babahula Sayyidah Zainab ibnatul Imam Ali bijawari qanatir Siba. Bahkan ayah seorang waliullah ngarana Sayyid al-Khawas, Ali al-Khawas. Lamun urang macaan kitab-kitab tarikoh, kitab-kitab supi, ieu Ali al-Khawas aya bae. Ieu seorang waliullah kutubul aulia Sayyid Ali al-Khawas ketika liwat ka kuburan anak teu beraniin make sendal. Asal liwat ka kuburan Siti Zainab buka sendalna. Wayam sihapian bung make sendal. Mun ditanya kunaon? Isin ka Siti Zainab. Isin sendal teh dunia cakna. Urang kolotak-kolotak make dunia Siti Zainab mah geus anti dunia jasa. Masyaallah. Wali mah kos kitu. Urang mah deuk zarah ka Maulana Hasanuddin make jas. Make ieu naon kana nu ka dieu teh. Naon tuh sia mah nyaho bae dasi sagala naon. Negarah kahan ti dunia orang memakai glamor. Tah, Sayyidah Ali al-Khawas mak liwat ke kuburan Siti Zainab sendal tadi pakai. Isin cekkan nuku orang diliwatan anti dunia. Orang memakai sendal, make sendal lagi embung numurah. Beuh, teu daek sendal jepit, teu daek sendal lili. Naik leuwih teu daek sendal. Oh, urang mah kuduan bangsa 2 juta, 3 juta. Oh, haraja asa bugu awak urang awak neraka. Dibabagus ku urang. Tuh Ali al-Khawas mah isin cakna teu daekeun make sendal jada. Masyaallah kan. Wahara. Nah hatay jauh isa gobra.
Wa kadzalika mimman alimna wallahu a'lam bissawab.